Drama si Neng. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe. Menyok. Ari Vulina kiranya unggal ngajar teh ngadon merah tugas. Saya nih kayak bosan. Tugas lo gara di sekolah gara tanah ngajarkan naon aneh deh. Jasmine mau kemana itu? Ada Haikal. Ini Jasmine teh mau ngerjain tugas di rumah si Neng. Di sini aja tuh ngerjain tugasnya sambil jajan. Ini banyak nih jajanan. Enggak, mau di rumah Neng aja. Padahal di sini aja tuh Min. Nanti sama Haikal dibantuin tugasnya. Nggak apa-apa, nggak usah. Ini mah ada tugasnya juga gampang kok. Jadi nggak perlu pakai bantuan. Udah dimasukin Neng aja ngerjainnya. Oh gitu, pernah di sini aja weh tuh nanti sama Haikal dijajanin. Enggak, lagian juga Jasmine masih punya uang buat jajan-jajan wae mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah cantiknya. Manyo, say kali ada cantik tak sah? Enggak kok. Mana Bunda Lis belanjanya? Iya, Lisna, kan kadenya kata salah deh kalau kamar kadenya. Yuk. Enggak tuh Bunda, insya Allah. Kalau gitu Haikal pergi dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kadenya kayak. Ah, gitu di sana lah tuh. Manyo. Neng. Tak, gini datang anu ditungguan teh. Mau jajanan teh kamu Jasmine? Iya jajanan. Asik. Coklatnya mana Min? Coklat apa ya kamu? Oh kamu dik merah coklat Dubai cenah. Kumaha sih? Temeli. Oh eta. Ih. Mana ya? Ya, bentar ya. Tah, Hah? Jasmine tuh salah ya teh. Maya coklat Dubai segede kieu segede menil. Meni loba komplain maneh sakitu ge nya aku geus mangbalikeun eta coklat Dubai teh. Suka dahar lah loba komplain. Iya tuh iya. Di dan iya hungkul geura. Iya tuh Jasmine. Terima kasih Jasmine. Anak yang cantik, anak si Ningsih. Makasih ya. Tah gitu atuh sama-sama Neng yang gede huap. Tapi ngena ogenya iya coklat Dubai mini. Kamu beli langsung di Dubai iya? Ya ente lah, makanya beli di Dubai kamu teh. Di warung bijula iya mah. Tuh bener adik kamu Jasmine. Ning kemarin neng kau eta ka warung bijula wah coklat Dubai. Enak ge coklat ieu geuning coklat tai cak-cak. Ah iya adik kamu atau panon kamu wah anu bolor teka tinggali coklat Dubai. Di, nah adik kamu mainnya peneng make kolor kamu. Yang peneng teh bujur. Ente kan? Bol. Lain kolor kamu teh tapi bolor. Nih, kumaha sih maneh mah lieur ah. Hai guys, maaf ya ini Ica telat. Tidak naon Ica, kamu teh nu penting mah datang. Aduh, meni bager ka di teh perhatian. Naon sih Neng Udah atuh kakak kamu tuh jangan marah-marah. Naon di mana koneng meni sarwana kesel deh. Maaf kak. Nggak atuh Jasmine meni kudu ambekan kamu teh dah heureuy. Teh di pundung nih geuleuh Neng, kenaon maneh? Keur ieu mah ngerjakeun tugas, naon kitu? Pangantirkeun besok ieu kasih Bunda. Meni keur kagok mah ieu teh keur ngerjakeun tugas tuh. Kagok ke deui we. Nya budak teh geus atuh kumaha sorangan kitu mah lah. Pan are si Haikal mah nya, Bunda teh aya anu manton ka warung mah nya. Nya jadi tinggal tarima beres. Saya bade ngopi nya. Boga budak teh hararese di titahnya. Kunaon atuh Neng, ieu meni marah-marah wae nya. Biasa Bunda eta si Neng asa di titah Nah hanya cilik Neng asa panas ieu teh. Nah hanya Min. Tinggal ku sireum meren. Atau kurangnya? Kau aja. Ya Bunda merah taruh kamari teh. Nuhun Neng menya. Biasa Cianjuran ieu teh. Lain Bunda eta mah biasa Cimahi. Menya. Tapi juga anu kamari mah Neng bawa anu kemarin biasa Cianjur mah Neng menya. Lain kemarin yo. Biasa Cianjur Bunda sarua eta ge biasa Cianjur atuh maneh heureuy bieu mah. Nya, orang tuh bener pisan baru budak teh geus leuwas yo. Panya teh nya lain biasa Cianjur yo teh. Emang naon kitu Bunda eta teh lamun lain biasa Cianjur? Aratel apa kumaha?
Oh nyanto eta ge mana mah nya lebay atuh ari kitu mah. Ngan bunda mah nya ieu teresep ieu lah selain bahasa anjur teh resepna bahasa anjur hungkul. Komo bahasa raskin mah teresep bunda mah mah nya. Halah, ning eta lamun menang bahasa ti desa sok dicokot. Manya apanya bahasa anu teh sama jang stok eta teh. Lamun bunda keur teu kabeli ieu bahasa anjur, bunda kadang ngadar bahasa eta. Bahasa teh desa bahasa raskin mah nya. Ayahnya we kitu teh jelema ning geus teu maneng teh heulanya balik ka hayo Udah ke mana tuh Mama Neng? Ya mending riwo cicing ada dia atuh ngobrol heula yuk. Nah, itu karena harcai Mama Neng teh. Seni pareman bisi tutung. Hayu Bunda Yuk Hayu Mama Neng. Bunda we hayang ge Oke bayar lah udah dijual Yuk. Tidak bisa dibiarkan ya mah. Ibu Haji kudu leuwih kayak tim itu Bu Erna. Si sanggul badag. Tapi eta asal rada tunu. Mewe ieu mah jual. No Bunda ngagoler we bari nungguan anu menya. Bunda, di mana si Bunda? Har, kenaon Bunda? Menya. Kita balik pisan ieu mah nu ditungguan teh anu meulin udah datang ka cibal bocot ka. Menya. Cik Bunda ieu teh. Aya henteu duit ieu 10 juta mah. Menya. Oh, Bu Haji apanya? Bunda mah tara nyimpan duit dina kulkas ieu. Kan kulkas Bunda mah rusak ieu. Di jero mari anu mah. Lain eta tuh Bunda, maksud Ibu Haji tehnya aya henteu eta teh duit teu kapake. Menya nyawa atuh Ibu Haji, duit Bunda mah kapake kabeh. Har, kumaha cenahnya si Bunda mah duit deuk diinjem ku Ibu Haji teh kalah ka dipake geura teu balik pisan. Menya kumaha cenah Ibu Haji mah nya dipake atuh ku Bunda teh pan Bunda ge butuh ieu. Ari Ibu Haji ieu lamun ngabarukeun deui ka eta ka si Neng Emok bisa henteu Bunda? Ya bisa atuh Bu Haji mah nya teu bisa ieu teh. Menya asal dilunasan heula we. Bisanya, cing sok atuh eta telepon si Neng Emokna beh cair ayeuna Ibu Haji sok buru telepon. Menya. Nya teu bisa atuh Bu Haji apanya? Ayeuna mah si Neng Emokna keur libur ieu. Teu dinas kuduna ge pencairanna pas si Neng Emok keur dinas alias poe Kemis Menya. Bunda lila atuh ari kitu carana mah. Apa nanya Ibu Haji teh butuh nage jang ayeuna eta teh Bunda. Mang Bu Haji teh butuh duit jang naon ieu? Meuni asa terburu-buru kieu. Jang naon? Jang naonna atuh Bunda meuni kepo eta tehnya. Naon eta na keresek Bunda? Ka batur we nyebutkeun kepo ari manehna sorangan leuwih kepo. Mah nyong. Har Bunda, hey. Kalakah ngalamun ya? Iya Bu Haji ieu teh beas Mama Neng. Mah nyapan kamari tehnya Mama Neng teh minjem ka Bunda teh duit. Nah, dibayar teh ku beas. Emang bisa kitu eta Bunda mayar hutang ka Bunda make beas? Nya bisa atuh Bu Haji, anu penting mah nya beasna teh nilainya sarua ujung duit anu diinjem Oh, gitu eta teh. Har, aya tukang bakso. Cing Bunda Ibu Haji minjam 10.000. Menya. Tadi 10 juta, ada 10.000. Teu boga duit pisan ya Bu Haji teh apa kumaha? Menya. Lain teu boga duit atuh Bunda, tapi Ibu Haji tehnya teu mawa duit. Beda. Oh, gitu eta teh. Terus 10.000 eta jang naon? Eta jang meuli bakso atuh Bunda, ari geus jang naon atuh. Buru mana 10.000 engke ku Bu Haji digantian eta ku kangkung 2 bengket. Manya digantian ku kangkung eta wajah manya. Kudu mah ku duit teh manya. Har, nah kitu eta teh. Ning Mama Neng mah bisa eta mayar make beas. Nah Ibu Haji teh bisa ieu teh. Pan eta mah bundana teh boga beas Bu Haji jadi Bunda teh minta ka Mama Neng bayar aku beas. Manya ibaratna mah Bunda teh meuli beas ka Mama Neng kitu. Terus ayeuna Bunda boga henteu kangkung. Bu Haji nanya ieu. Nya henteu eta oge. Tuh kan Bunda teh boga kangkung. Nya geus ari kitu mah engke ku Bu Haji bayarna ku kangkungnya. Menya. Tapi kan kira atuh mang meuli riweuhnya. Mana Bunda 10.000 itu tukang basona kabur init. Sebalik pisannya ari Bu Haji can ge ngalarisan Bunda teh geus diinjem duitna. Manya. Yo. Tah kitu atuh Bunda. Ke ku Ibu Hajinya dianterkeun kangkungna sore. Pan Bu Haji kudu ngondur heula eta di soho batur. Hayu Bunda Mang. Teu balik pisan Ibu Haji mah nya keur mah dibayar ku kangkung. Kangkungna menang halat di soho batur. Manya. Lu aya Bunda keracunan emang ngadar kangkungna. Manya. Guys, Ica balik lagi. Nah balik adik kamu Ica. Emang geus tuh bahasna eta teh? Belum Neng, Ica mah nanti aja we besok dikerjainnya. Hari itu kan isu kan atuh Ica dikumpulkan oge. Nya geus atuh Ica mah aja dibalik we. Emang kamu teh rek naon Ica balik teh? Dek naon? Biasa Neng, ini mah udah waktunya Ica bobo siang. Jadi dia we atuh Ica kamu teh rek bobo siang mah meni manja dah.
Nggak mau aja mama, lagi si Ica ngorok, terus Ica masuk iya sok sleepwalking. Nyobain atuh Ica ari ngorok mah dan normal, ngaranna ge jelema sare, nu ulama sare bari telentang. Emang kunaon kitu nya lamun tidurna telentang? Bisi melegja kan ngaranna ge telentang, telentang. Gitu. Paham teu? Oh gitu. Neon sini nih hari kita juga bapak-bapak kamu mah ih. Kayak mau neng ayo nitipkan kunci laundry. Baru dah nggak tuang nggak itu mama neng itu geus masak juga rata ruang. Enggak mama neng Jasmine mah enggak lover deh. Tong era-era hari Jasmine sok buru gerak tuang nggak itu. Punten mama neng. Nah si Imasnya sok baru dak taruang halanya omat kudu tuang. Neng eta aja kan babaturna darnya. Iya. Ayo guys udah dari yuk. Ayo neng. Untung aja terjadi balik. Mana mah Ica ini raken. Ayo apa? Yuk. Hei Mas, saya naon ya? Iya mama neng Mas tanya. Odok me HP kan kunci Ima. Imas laundry. Yuk. Harah dititipkan ya teh. Di kamar dari mana? Dekat Jawa apa ada mas mama neng ada pulang kampung. Oke tuh. Tumben mana eta balik biasanya ge embung. Apa nanya itu ya urusan keluarga besar Imas ya teh. Jadi Imas harus ke Jawa, harus pulang kampung. Begitu mah Imas jalannya Bu Parta ketungguan harus. Alah, jeung si RT ieu teh dituna. Curiga mama neng mah. Udah ngomongin tanggal ya, tanggal pernikahan. Untung mama neng untung. Bu RT na ieu ukur nganterkeun nepi ka ditu stasiun Kadu Bangkong. Oh, panjang mama neng tarik milu eta si RT teh ka Jawa. Nya mah saya mama neng Imas mah katulanya. Yuk Imas, hati-hati di jalanannya. Nya manengnya yuk. Dek naonnya eta si Imas teh balik ka Jawa. Dek dibagi warisan gitu. Ari baturnya meni loba eta warisanna. Kudu dibenerkeun ku saha atuh nya ieu sapatu. Meni geus coplok geus derajat kieu aing mah. Jeung poho de ando. Bu Era, geus di mana ieu jual ti kaler? Eta geus ti mangyana Bu Erna teh hayang dipangbenerkeun ieu sapatu tingali kota geus kieu ieu sapatu Bu Erna. Di lain biru atuh Bu Erna meni geus derajat kitu atuh sapatuna oge. Nya teu bisa atuh mama neng apanya sapatu ieu teh hadiah pertama dari si Usep jadi ieu teh loba kenanganna dipicen teh lebar gitu. Oh, Bu Erna nah geus balik deui ieu teh lainna kamari teh ngomong Bu Erna teh dek ngajemput si Usep ka itu ka Cirebon. Teh jadi mama neng apanya si Usep teh dinasna diperpanjang eta teh pindah pan ayeuna mah ka Purwakarta. Oh, kade Bu Erna nya dinasna kata bisa lain di kantor kana di ieu di Majanda. Moal mama neng lamun ka imah janda ge nya Bu Erna udah pasti tahu eta mah geus pasti apal. Nah, bisa apal ieu teh. Panannya dina sarempak si Usep teh ku Bu Erna dipasang alat eta teh. Jadi lamun si Usep macem-macem pasti disada eta alat teh ninu gitu. Langsung pemberitahuan kana iPad Bu Erna. Bu Erna mending sok aya wae ari teh-tehnya tapi Bu Erna apal teu? Apal naon? Eta kamari minta Bu Erna guntreng jeung Bu Haji. Pedah naon deui cenah eta teh? Meni lieur da ngadengena Bu Erna mah garut eta duaan. Biasa we Bu Erna naon deui selain pabeunghar-beunghar. Tapi nya kamari mah eta teh Bu Haji eleh naon. Nah bisa eleh eta teh tumben. Kunaon? Eta apaan pedah kongkorang Bu Haji tehnya sarua ieu jeung minta Bu Erna teh. Nah jadi minta Bu Erna teh mikirna teh kieu cenah si Bu Haji teh nurutan minta Bu Erna jadi minta Bu Erna ngarasa meunang eta teh gitu. Oh, pantesan mama neng eta minta Bu Erna teh senyum sapopoe kamari kaya. Kumaha gelo kaos kitu? Menggunjing orang itu sarang dosa. Menggunjing orang itu sarang dosa. Dosa. Monyok. Kunaon dari si Buna eta teh nya? Ibu-ibu mun wae kieu teh geus ngegorosip. Ngomong naon ieu? Berita naon ieu? Nya si gede masuk sarwana ari tante. Tuman. Ayo bareng di jero. Bunda. Pakai bantuan apapun. Apa? Nggak usah dibantuin, jadi mau di rumah sini aja. Nggak usah, nggak apa-apa, nggak usah. Apa sih? Sini aja, nggak usah ini apa? Jadi dia atau Ica bos siang mah kamu teh tujuh di dapur. Oh, nih manja. Aku bilang apa bentar? Oh iya. Banyak neng mah kolor Jasmine, yang neng teh naon? Cangcut lain cangcut. Tau. Mama neng masak urap jagung. Hei Mas, naon ya?
Juga bayar tuh. Di mana iya geus di kaler? Geus di mana iya jual di kaler? Apa yang mas tau? Apa? Namun si Usep macem-macem atau ayah anu ningali cangcut eta cangcut sempaknya. Bundang. Gitu. Yuk, lu teh yuk. Cek nya, lamun benda sudah tuh cangcut atau nya, jangan stok bunda jangan dilatih doang.